Mang. Damang. Alhamdulillah. Duk jang dia ya. Alhamdulillah ya. Kemana aja Mamang asa jarang patatap wajah sama saya? Ah, iya, gawe ah. Alah, Gawe. banyak banyak pakasaban ya. Banyak pakasaban. Gawe. Iya, pakasaban kayaknya. Saat Mamang banyak pakasaban, alat bayar na wadah calana banyak ya. Oh, alat bayar. Alat bayar ada kan, Mamang pakasabannya banyak. Duit. Ya, alat bayar namanya, Mang. Alah. Saya harap Mamang jag-jag salawasna ya. Singkat saya ngomongnya tah. Apa? Biar tadi ngomongnya teh A K B. Saya. Masalah jang Mamang. Masalah, urang tuh bisa ngomong ke sini aja ke dia. Masalahnya apa jang Mamang? Enggak kieu we sing lamun bisa mah. Sing kayana ngomongnya tuh A O A terus ya kan. Ya. Mang Igo mah tuh bisa we ngacai ka dia ngomong tuh bisa. Cik kurang tesna. Apa? Ya, awas emang tuh bisa di. Saya jawab lah. Cik ari panona mah. Bahasa A-nya Ya. gampang. Oh, A K B ya. Mata. Mah enggak, saya mah enggak masalah. Mata. Mata. Lantas Irung jeung naon. Alat napas. Oh, ya usaan maneh. Cik ari gado cik naon eta. Tatangga Baham. Tatang. Oh, oh, A, Tetangganya Baham. Lah geus urang teh hese urang ngobrolna gitu jadi urang kagok tuh. Iya tinggal di Kagak masalah. Lain kagak masalah maneh, oh masalah urang masalahna. Marah-marah. Jangan marah-marah. Saat Mamang marah-marah, tar mastaka Mamang jangar. Apa? Lieur berarti. Ya, jangar mastakanya. Cing ari beungeut Mamang. Pang bahasa Bahasa. Beungeut Mamang kasep. Gampang. Kumaha? Mamang hayang apa? Bahasa A-nya. Ah, kawe siapa awal. Wajah Mamang kayak ayakan. Ngeledek eta mah. Tuh gelo. Wassalam. Waalaikumsalam.